Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duka dukuh, duka pare, melakna di baraseuhan, duka tunuh, duka sarare, sorakna rada eueuhan, daun awi, daun gedang, ngalakna diperhatikan, manawi keur harudang, sorakna rada tarikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas, ridho, sadar. Mugi-mugi ya Allah netamat ngawalar salam kalian ikhlas dikersakeun ku Allah sing loba duit, sing aya nasib angkat ka Mekah, usaha na barokah, milik nasing tambah, rizki nasing tambah, pamajikan gesing solih kadinya wing ulis menitarik nyebut innalhamdalillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kulli. Assalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahudahu ila yaumil qiyamah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha katsira. Sadaqallahu al-azim. Wallahu a'lam bi murad. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Al-Hadis. Allahumma nawwir qulubana amin bin nuri hidayatika kama nawwartal ardo bin nuri syamsika abadan abada. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Watub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibu-ibu, bapak-bapak dan juga hadirin, sebelumnya perlu saya informasikan bahwa malam ini mubalik cuma satu. Jadi tidak diperkenankan di antara yang hadir ada yang ikut berpidato selama saya berceramah. Dalam artian, ibu-ibu, bapak-bapak, dan juga saudara-saudaraku tercinta yang sama hadir, maaf. Jangan dulu beranjak bicara dengan kata dan kalimat, apalagi disertai dengan gerakan apapun sebelum saya mengajak interaktif pada waktunya. Faham? Faham? Bilih kirang jelas. Tong ngomong gitu. Lamun kuring can ngajak ngomong. Tangke lamun kuring geus ngajak ngomong. Yuk urang ngaromong. Siap sadayana ce. Akang siap sadayana kan. Atur nuwun. Ibu-ibu, bapak-bapak. Sadacan sim kuring lumampah kalian ngeguar bahasa jeung kata katut kalimat anu sejena. Lumaku kalian ngeguar catur nu sumawana janten bukur pikeun bahan tapakur keur para dulur nu carikna ieu lemur. Aya lepat napa misim kuring nyonkan widi utami ka para kiai utama ka para ulama tekantun ka para pilir sepuh tepohok ka para tokoh tekaliwat aparat sareng pajabat. Kang ngebrehkeun esining ati nuker kebeku kamingah nu asli murni ti Gusti nu maha suci. Nutang tu ibu teh cantiasa neguh bapa teh cantiasa nebak sehingga wajar namun timbul pertarosan dina manah sewang-sewangan. Naon kabingah nu diraoskeun ku kuring waktu ayeuna. Peryogi ku ibu bapak diuninga. Kuring bagja kuring bingah amarwa tasuta bingah nu tayah hinggana. Wirehna peuting ieu sim kuring diriung ku jalma-jalma anu hariru. Alhamdulillah. Regreg Kang Ajengan. Kadele eceuk ting arutek hariru sadayana eueuh nu paeh milu nyengcleh tengah urang. Nu mana dina kahirupan setiap makhluk teluput disusul-susul ku pangabutuh leres. Teleupas diudag-udag ku harepan kahayang jeung cita-cita leres. Dupi eceuk sareng akang katut ka para dulur sadayana garaduh pangabutuh. Garaduh kahayang. Oh sok menta ka Allah kalayan doa. Robana atina fi dunya sok dibaca osok. Dibaca mah pada osok tapi aneh nepi ka paeh teu apal kana hartina teu apal. Ah kitu sok bekaskeun tong ditahan bisi setruk heuh pan geus dikomando kuing hek tong neuleukeun ngungkul bari teu ngomong da aing ge era dideuleukeun mah emang ajaran ku ente ngejedog di dieu dideuleukeun ku teu ngomong era sarua wae aja. Iyo we bari teu ngomong. Ni era kita tadi dideuleukeun. Siap para dulur? Apal kana doa eta nu dibaca hartosna henteu? Tong sok ngabohong jeung aing mah jujur. Apal-apal henteu? Nyaho-nyaho henteu? Montong sok ngaboh kudu jujur. Dupi eceu resep dibohongan ku salaki ceuk. Dengekeun para tersangka. Mungun. Kenapa saudara saja mengutamakan kejujuran? Sekecil apapun masalah ditangani oleh orang yang jujur, yakin di ujungnya akan subur, akan makmur. Tapi maaf saudara, sekecil apapun masalah, apalagi masalah yang besar, ditangani oleh orang yang tidak jujur, yakin di ujungnya akan betul. Saya anu adan. Nuhun Kang. Itu teh oleh dikir akang.